Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhrajanata ijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul huda. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Sadaqallahul azim. Pasari ngempelkeun urang sadayana wengi ayeuna teu aya sanes nyuhunkeun didoakeun mudah-mudahan putra-putrina sing janten putra-putri anu saleh salihat. Ari anak teh kebanggaan jang kolot nama ibu. Loba jelema nikah puluhan tahun teboga anak teu bangga. Bahkan teu pas sigana seorang wanita kalau perlum pernah mempunyai anak. Pasna awewe ngarasa jadi awewena lamun geus ngasaan ngandung jeung ngalahirkeun asa sampurna jadi awewena teh. Bapak-bapak asa pas mun boga anak da lamun lila kawin teu boga anak mah ceuk batur teh majarkeun teh teu bisa nyieun anak. Makana cerik sinada mah geuning 10 tahun sudah kita berumah tangga namun belum juga mendapatkan putra. Untung salakina bager sinadina. Jangan bersedih, jangan berduka. Mohon padanya dalam berdoa. Sebagai tolang istri del awewena kita boga anak mah karena kurang bangga ketika tidak mempunyai anak maka anak jadi kebanggaan jang indung bapak nak komo lamun anakna bari jadi anak anu sok cacak-cacak anakna salah ge ku kolot nama sok dibela keneh di pataruman aya mau mabok ditewa ku lurah pan ngamuk tete kolot nate nah si lurah jeung na ngenewak anak aing sagala anak-anak aing nu mabok-mabok anak aing duit na ge duit ti aing nah jeung kebake deung ngamuk ditewak sagala cacak-cacak anakna edan dibela keneh ku indung bapana mah komo lamun anakna jadi anak anu soleh. Budak soleh mah ibu-ibu bapak-bapak bakal jadi kabagjaan jang kolot nak boro-boro di akhirat dunia ge geus karasa. Buktina lamun boga anak soleh pikar sepeun batur maka nyeri inung waktu ngandung jeung ngalahirkeun kasusah bapak waktu ngayuga kagentian ku anak soleh. Ibu ripuh waktu nganung ripuh teu Bu? Waktu nganung ibu ripuh. Nah habet nganung deui atuh. Apal ti mana pajujun ngandung jeung ngalahirkeun ripuh ngalahirkeun mah komo boro-boro ngaheujeunkeun si eta ngaheujeunkeun anak ngaheujeunkeun si eta ge teas mah pan ripuh bener. Wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Jaba kudu nganung, jaba ngalahirkeun, jaba nyusuan 2 tahun matak darajat ibu-ibu mah diangkat ku Rasulullah 3 kali lipat di atas bapak-bapak. Aya sahabat naros ka Rasul, ya Rasul kada ka sabdi hormat teh ummuka ka inung maneh. Teras ka Rasul ummuka ka inung maneh. Teras ka Rasul ummuka ka inung maneh. Teras ka Rasul summa abuka terus ka bapa maneh. 3 kali ngaran inung disebut, sakali ngaran bapa disebut. Lain ngalecehkeun bapa tapi justru Rasulullah ngangkat derajat awewe nu baheula mah dianggap permainan dan budak nafsu wungkul. Ibu, engkaulah wanita yang mulia. Derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti anakna. Tuh nya tadi hitung maralaweung atuh ngajina. Hitung kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti 4. Sebab nu hiji kemar.
Bagja komo lamun anakna jadi anak anu soleh, matak doakeun putra-putrina ieu pasaring sing saroleh. Ngan anak soleh mah teu ujug-ujug, tidak simsalabim abrakadabra. Da Islam lain agama ujug-ujug, Islam mah agama proses. Matak Islam tersepen ke perkara nu ngimpi seperti judi, kan ngimpi judi teh susuganan mudah-mudahan ngundi nasib. Tapi da ieu mah judi tos teu aya di banyarnya. Teu aya banyar di banyar judi teu aya. Pokona tingali mun aya keneh jelema tukang judi tempoe tarangna, lamun tarangna dekok tukang judi. Sa tukang judi mah sok nanyakeun sabalah can nomor nu kaluar 23 gelo aing 22. Isukna nanya deui sabaraha nomor nu katular 45 edan aing 44 cata. Matak digebugan we tarangna beukin dekok we ka jero kitu. Ibu bapa kaum muslimin wa muslimat, Allah tersepen ka jama nu tukang ngimpi. Sabab Islam mah agama proses, Islam mah agama gawe. Matak Allah nyiptakeun baham hiji, nyiptakeun ramau mah 10 hartina, rancage gawe kudu leuwih loba tibatan ngomongna. Sabab lamun urang Pataruman di desa Pataruman jelema tukang ngomong kabe ciloko. Mana cilakana aya sampah ngaliwat jelema saurang amit-amit sampah teh gagabah miceun leos, ngomong we wungkul. Datang nu kabe, bah! Nah jelema teh kebleg pipikiran pisan lain aya tong sampah hayo miceun sampah samarangan leos. Datang nu katrumani bau kieu sampah cing jelema teh gagabah pipikirannya. Wah, leos. 80 jelema ngaliwat nempo sapangan ukur bibir wungkul angres sampahna mah aya percuma. Datang we nu kaopat ngaliwat, duh sampah dicokot ditunda tah butuh jelema gawe, lain jelema tukang ngomong wungkul tampolong kaleng, belut ditalian tong ngomong ganeng, belut ditalian teu wani ngajak gelut mah. Anak soleh teu bisa ngalukur ku ngomong tapi make proses. Iraha proses nyeun anak soleh? Proses nyeun anak soleh dimimitian timimiti neangan jodohna, timimiti neangan piinungan budak, timimiti neangan pibapeun budak. Sabab lamun jelema gagabah neangan jodoh, neangan piinungan budak, aya paribasa uyah mata tetes kaluhur, sifat goreng mal turun ti saha. Teng manuk teng anak beraku kuncungan, sifat hadege mal turun ti saha, pasti tiinung bapana. Mata ku Rasulullah dibere petunjuk, lamun rek neangan pisalakieun atau pipamajikaneun, tempo sagala rupana termasuk keturunanana, genetikna. Sabab genetik teh eta teh turunan teh teureuh teh eta teh matak pangaruh gede terhadap keturunan urang engkena. Gampang kene ngajadikeun anak ajengan jadi ajengan daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan. Gampang kene ngajadikeun bangsat anak bangsat daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan. Tapi teu saeutik mun teu mustahil anak bangsat jadi ajengan, teu mustahil anak ajengan jadi bangsat. Eta mah kumaha engke pendidikanana. Tapi teh kudu aya. Bapa nanya ka Jujun, ari Jujun turunan kiai ti inung, kiai wungkul kabeh. Aki incu aki uyut bawa jangan wareng udah kakek siwur katuncar mabur barapak galang perangkulalang lep lenang hare-hare tapi ke hare-hare aki hare-hare mah ikakulan ikawetan hare-hare weh taturunan kuring ti inung mah tamak kiai kabe kaluhurna ari ti bapak mah jeger jawara ti bapak mah aki jawara uyut jawara di Garut teh matak lamun Jujun ayana aya dua turunan ti dua nana gorowok-gorowok jawara ngaji-ngaji kiai eta teh aya dua turunan. Itu tapi lamun geus boleh ngadina untungna kiaina eta ti inung eta teh teureuh matak aya paribasa teureuh turunan matak lamun neangan pisalakieun ti pamajikanan mun hayang anak soleh tempo ulah ieu mah hayang anak soleh sengseong dikawin apa sengseong dong dot atuh pisoleun beut inungna geus ceprut kumaha anakna hayang anak soleh tukang mabok dijieun bapa budak. Boro-boro ngurus anak, mere turunan alus ka anak, bet nginum wae nginum nu haram bungkul. Ulah gagabah. Ye, teangan, fanfar bizatid din taribat tiada. Teangan utamakeun nu beragama. Sabab eta bakal jadi nangtremkeun ka maneh, terutama jadi pangaruhan kana turunan. Ye, mun neangan pamajikan meureun anu solihah mah, dar dikeureuyeuh geus dikeureuyeuh teh bareuh meureun bakal loba-loba ibadah keur hamil teh. Kudu ditita meureun salat getol sabab inget yang di jero beuteung aya nu dikandung pan geuning kolot baheula mah mun keur hamil sok aya parancah menempo perkara nu goreng kumaha parancahna teh amit-amit cabang bayi tong saturut-turutna bener teu naon sababna beut ngomong kitu dengekeun ibu sabab anu katempo nu kadenge nu karasa ku inung nu keur hamil mangaruhan ka anak nu keur di jero kandunganna. Tak tong gagabah ieu mah keur nongkeur hamil hayo nonton si Inul ku tah mau. Cintaku dikocok-kocok untung budak di jero beuteung teu ngocok oge. Keur hamil lain pek maca Quran,
buka saayat tiap ke salat bismillahirrahmanirrahim son sadaqallahul azim tutup bada asar bismillahirrahmanirrahim nun sadaqallahul azim tutup ima lain kada nenyok perkara-perkara nugaroreng weh gini sabar saning check and recheck kabar-kabari goso gosip gospot kasakusuk info selebritis sindang laya sensor pajujun meni apal kabepan uing masuk ngareret 2 jam setengah mangaruhan tate ka anak bising ke anak borosot lahir tukang ngagosip kena matak lamun budak keur hamil mun keur dikandung teh lobakeun ibadah geuning ku Rasulullah mah dicontoan sok aya ngariung maca Quran 4 bulanan 7 bulanan osok kitu dipataruman osok nu bener nu mana pajujun 4 bulan nu 7 bulan kabeh ge bener komo mun boga duit mah unggal poe alusna mah nah tapi kitu pajujun tina baam kana beuteung boro-boro tina baam inungna tapi kana beuteungna boro-boro anu ngariung didinya kadenge kana ceulina nelepon ti pataruman ka Amerika geus kadenge geus tepi komo tina baam inung ka jero beuteung anakna ka jero beuteung anu keur ngandung anakna mata kadenya bu kanu hamil lamun bener hayang anak anu soleh berikan pendidikan sebelum lahir pada anak budak di jero beuteung aya istilah pranatal education pendidikan sebelum lahir oleh karenanya dengungkan ayat suci Al-Qur'an perbanyak ibadah lamun bener anjeun keur hal ka boga anak hayang anak anu soleh keur hamil lobakeun ibadah lobakeun maca Qur'an lobakeun nempo anu hade tutup ti panon tina kagorengan malah mandar aya pangaruh ka anak anu keur dikandung amin ima dahar teu baleg keur hamil teh barang hakan dengan jengkol we jeung peuteuy tu borosa teh budak teh bau awak ditanya budak ku naon maneh bau awak because I meet in a jengkol ah kadaharana ge kudu nu hade geus hayang anak soleh begitu borosot lamun bener hayang anak soleh bapak kudu geus nago gigireun inung nu keur ngalahirkeun sok aya gering bapak-bapak mun pamajikan keur ngalahirkeun lain ngadeukeutan ka deun kabur sok aya nu kitu asok asok aya bu cing aya jujur nanya ibu lamun keur ngalahirkeun hayang salaki hareupeun ibu aya tadengekeun bapak teu carakeun nyeuna meni ti rapet-rapet lamun keur nyeuna rapet ibu begitu ngalahirkeun bapak kudu gigireun bere bantuan motivasi pada pada istri mah tong kapalang sok mama ngaheujeun bapak ngaheujeun pamajikanana salakina pamajikanana salakina pamajikanana borosot selakina borosot gancang kacai balik dicai rontok inungna rontok anakna lain inungna ieu mah di Garut mah lain ditungguan borosot nu dirontok teh an inungna bari ngaharewas mana 40 peting deui bet nu kitu patut we nu dipikiran teh keun atuh da eta mah penting nu leuwih penting anakna naon maksud dirontok anakna ngong azanan cepil katuhuna nongong komatan cepil kencana itu maksudna ulah ieu mah pamajikan keur ngalahirkeun imah bidan keudeun kabur bebeja ka adina ki adi si teteh keur ngalahirkeun aa mah teu kuat nyaksian soak atuh adina nu datang ka imah bidan sajam ti harita adina datang deui aa si teteh geus ngalahirkeun meni gede budak teh sabaraha kilo 4 kilo ari si teteh selamat ngan dijahit sabar jahitan 14 jahitan alas sia gancang ka imah bidan harewaskeun sesageun jang nu aing 2 jahitan mikirna teh nu kitu we deukeutan begitu borosot rontok azanan Pak Jujun da teu bisa adan age manya urang pataruman teu bisa azan kirang sae Pak Jujun adan malin ku sora na kalimat na nu hade sora mah tong sok maksakeun bisa adan Madinah pek teu bisa adan Madinah adan Mekah sok teu bisa adan Mekah adan pataruman weh kumaha adan Mekah teh nya ke bisa teu adan Mekah ibu bapak bisa teu wakilan we wakilan ya, wakilan Allahu Akbar Allahu Akbar Mekah teu bisa adan Mekah adan pataruman we kumaha adan pataruman wakilan we wakilan Allahu Akbar Allahu Akbar kitu lain adan pataruman kitu lain kaduhung nitah ngawakilan ari Pak Jujun mah lain kuna naon eta mah Pak Jujun mah ngan ukur nyiniran biasana pan di urang mah masjid gararede nu ngeusian ngan ukur genepan eta mah di ditu ai di dieu mah malpati beda adanan jeung komatan kadang-kadang nu ngeusianna aki-aki wungkul ai budak ngorana ka mana sowot kitu loh
Terus beres di azanan, di komatan, terus eta budak teh dinaon di bareng ngaran. Nyapa jujun atuh pasti budak mah di bareng ngaran. Nyangan dina Islam ngaranan teh teu gagabah ceuk Nabi ayyuhsina ismahu. Lamun hayang anak soleh bareng ngaran agen alus. Ulah asal-asalan bareng ngaran budak teh kena-kena lahirna poe Rebo aranan Ibro. Kena-kena otot leho aranan cep lading lahedong. Kena-kena lahirna Asar poe Rebo indungna Jumaah di aranan Sarboah. Lahir Subuh poe Ahad jam 5 di aranan Suhadma. Apa jujun cenah kena-kena urang sunah di aranan cep entod. Ditanya budak entod bobo sareng saha bapa entod ma. Ari Ujang sangaran Olan, ari ma keur ka mana keur meuli kasur, jang naon kasur jang bobo Olan. Ari Neng saha jenengan abdi mah Ritna. Oh Neng Ritna, palebadi Neng keun alus palebadi sisi-sisi. Siritna, siritna. Jadi sing alus. Dah, Pak Jujun atuh pirage ngaran mah di kotektak ngaran mah asal we teu bisa asal-asalan. Sabab lamun aya nu nanya, "What is the name?" The name is prayer. Teh ngeunah aing ngomong bahasa Inggris hareup nini-nini teu baleuleun asa bener we. Cara loho ke unggut-unggutan padahal aing salah. Ibu apal teh ka Inggris apa? Heeh, uing mah koncina ge boga. Tapi si ibu sumpah demi Allah tak sumpah nage di Inggris mah barudak laleutik tak barudak laleutik umur 5 tahun 6 tahunan 7 tahunan pala linter ngomong bahasa Inggris nate. What is the name? Apa arti sebuah nama? Jawab kurang pataruman. The name is prayer. Nama itu adalah doa. Jadi ulah gagabah nyin ngaran teh sebab ngaran jadi doa. Contoh. Di pataruman aya budak ngaranna Muhyiddin. Ari Muhyiddin teh tukang ngahirupkeun agama hartina teh. 10 jelema ngagerot eta budak dina sapoe, Muhyiddin, Muhyiddin. Sarua jeung 10 doa tepi ka eta budak dina eta poe, matang sing alus. Kabaturan eta alus jujun, cai manehna naon ngaranna eta Jujun Junaedi teh si Eceun Nunangtung geulah make tung bodas aing nyaos ya. Jujun Junaedi mah meunang tafaul, ka mana Jujun tafaul? Ka hiji sufi besar ti Baghdad, Syekh Abil Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Mudah-mudahan kuring sing soleh sing jadi ulama besar sapertos anjeunna. Amin. Jujunna ti mana? Jujun mah basa Sunna Junaedi, na basa Arab tina Jundun ditasgir make aya nisbat Junaediyun, hartina teh tentara leutik. Tentara leutik teh hansip. Matak uing mah teu daftar ka akabri teh sabab yakin moal katarima. Naon sababna? Tah eta para roksang sia teh urang banyar. Kaajengan teh teu sopan, penek-penek. Make sopan santun atuh kaajengan mah kirang jangkung gitu. Alhamdulillah weh anu penek mah pala linter sabab otak jeung hate deukeut. Nah, kita. Oh jadi Pak Jujun ngaran teh kudu sae wajib. Ah Pak Jujun mun kitu mah abdi mah bade tina Quran jenengan putra teh taroskeun ka kiai seueur ustaz seueur kiai di dieu fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ka ahli Nabi sisala ulah jiga urang kuningan Pak Jujun pun anak mah tina Quran jenenganna ge saceng teh putra teh jenenganna syaitan. Tina Quran ngan setan. Raina tina Quran saceng raina Muhammad jahannam ah teu balik mun tina Quran ge. Da masing tina Quran ge kudu bener kana-kana jadi imam geus 20 tahun di Pataruman ngaranan budak tina Fatihah kabeh. Nu kahiji ngaranna bismillahirrahmanirrahim panggilanna Ohim. Nu kadua alhamdulillahirabbil alamin amin. Nu katilu maliki yaumiddin udin. Nu kaopat ta'in. Nu kalima takim ngan nu kagenep goreng. Dolin bener gamena teh endol jeung ulin. Ngan aya alus lamun bapana butuhkeun kagenepanana teu kudu nataan Ahmad, Engkos, Ikin, Eman, Agus teu kudu sakecap we bapana teh Al-Fatihah. Budak teh ngabring nu ti WC nu ti dapur nu ti kamar mandi. Amin. Pak Jujun nami malaikat kenging meunang, malaikat penjaga surga Ridwan bikeun kana kurang cep Ridwan sae. Malaikat penjaga neraka Malik bikin kana kurang cep Malik alus. Malaikat tukang nurunkeun wahyu Jibril bikin kana kurang cep Jibril. Sok aya ngaranan budak Jibril. Aya pemain Liverpool Jibril Cisse. Ngan kade mun ngaranan budak Jibril ulah dengan ukur di titah dagang militarasi. Di Garut aya budak ngaranan Jibril eta unggal poe ku inuna di titah militarasi we ka warung eceuk kuring teh itu tukang nurunkeun wahyu jadi militarasi. Malaikat pencabut nyawa Izrail bikin kana kurang Izrail alus teteh. Tuh di Garut aya nu aranna Izrail. Maju dagangna tapi ka Jakarta ibrak teh bapana teh gering. Ecek inungna teh susulan si Izrail.
Susulan ka Jakarta idatang teh palapa bapana keur gering ripuh. Alhamdulillah cenah bapa tu Ijroil geuning datang. Ampun, mak. Aing can siapa ya ayeuna? Maksudna malaikat nu datang puguh anakna. Sing hade nya ngaranan budak teh kade. Geus diberes ngaran budak terus eta budak teh diakikahan. Ceuk urang dieu mah ekah. Matak mun pamajikan keureuneuh, keur naon cenah? Keur hamil. Keur naon cenah? Keureuneuh. Siapkeun domana dua, na bet dua bisi anakna lalaki, mun anakna lalaki domana dua, mun anakna awewe domana hiji. Pajujun hana siapkeun dua ibarosot awewe pencit hiji, nu hiji jual deui. Hese-hese teuing bagikeun dagingna sing walatra, kade ulah jiga kurban ajaman ayeuna nu bentete panitia. Lain di dieu ieu mah di ditu. Panitia kurban ayeuna mah geuning saeuh meni pika sebeleun, pika hulu, pika kanyut beak. Ayo pelabang ngabagikeun daging salah. Enu beunghar dikirim daging alus, enu miskin ini huntu loncer tinggal hiji bere karewedan. Huntu loncer ngegel karewedan beletok potong. Karewedan teh abet bar-bar huntu loncer nu lolong ge beuntak ku karewedan mah. Cek nu lolong teh kana bongkok kok kok aya naon long. Anter ka rumah makan boga duit, boga tungtune nu lolong teh kana bongkok pesen ka daharan. Kana bongkok hianat lolong ieu cek ku aing dibere neta nu karewedan nu lolong dahar karewedan tempo. Lihat cina oi, beakan atuh tanagana dedegeng eta. Nulolong ngadahar karewedan dedegeng. Tepikeun ka beunta. Barang geus beunta na mejamakan sagala aya ngamuk ngajar beunta kana bongkok-bongkok sia teh khianat geuning ieu anu hipu ke loba gerwek teh nyokot centong sangu digebugkeun kana tongong anu bongkok satekerna. Bek tepikeun ka ajeg. Cicin pan keur ngawadul dongengna ge. Dalahar cenya untungnya urang pasea mana jadi benta urang jadi ajag heuh atuh sip balik cenah balik geus beres dahar balik 100 meter ti rumah makan aya tangka rambutan keur mejana leubeut ecek nu anyar benta teh kana anyar ajag jeg aya naon ta pan geus benta aya itu cenaon eta teh cenah rambutan teh weh karek nyaho manehna karek benta teh eta teh rambutan teh hayang cenah urang ulah nu batur ta 20.000 cenah maling kitah maling daek kana anyar ajag teh. Mereka teh kana tangka rambutan ngarawel anu lahir ti kosewan ai koleang teh ngek diteureut kana teneuh garing bongkok deui. Eta ningali balana bongkok teh nu anyar beuntang ngah kenjing seurikeun. Aya satengah sajam mah seurina ti kapit ti peureum-peureum panon teh dibentakeun rapet deui panon teh lolong deui. Gambaran teh nya kupur nikmat jelemana. Ya, geus diakekahan terus eta beungan bedana akekah jeung kurban saeutik. Ari kurban mah nu dibagikeun teh daging atah. Ari ekah nu dibagikeun dagingna asakna. Alus sama ceuk para ulama mah lobakeun cayina dikuah, digule. Keun bae komon lamun domana peot mah boneka cantik dari India dagingna saeutik cayina satima. Geus beres diakekahan terus budak teh dinaon diparas dicukur. Osok budak dicukur di dieu osok. Cukur budakna geus dicukur rambutna timbang kira-kira sabaraha gramun emas artoskeun pek sodakohkeun ka fakir miskin kitu geus beres diakekaan diparas terus dikhitan teh ieu khitan teh bahasa Arab lamun diterjemahkeun mah kurang banjar kurang pataruman lalaki ngaranana disu cing tarik ngomongna disu lain disunat disudat kitu sunat urang sunat mah sok salalah dedengean. Westcom jadi baskom, shockbreaker jadi sebleker, karburator jadi kabilator, septic tank jadi speed tank, cek tentara sekutu teh, give me the gun, maksudnya mah nginjem pistol rek nema kalapa hejo kadenge kurang pataruman dua gun. Sudat ari sudat teh sodet, ari sodet teh sopak, ari sopak teh speed. Nah anu disudat, anu disodet, anu disopak hasyafa. Ari hasyafa teh pamatuk, ari pamatuk teh kukulup, ari kukulup teh kokocok. Naon maksudna bet kudu disudat? Sabab nu ngaran Agus, anu dikhitan teh Agus. Ari Agus teh boga kokocok. Di mana Agus balek wajib salat. Biasana mun geus memeh salat sok wudu, memeh wudu biasana sok kiki aiki, teh mejer, ai mejer teh papang, ai papang teh wewes, ari wewes teh ngompol. Basa Sunda mah da leubeut geuningnya tuang, nyatu, tetegek, lelebok, lolodok, jajablok, barang hakan. Beda jeung basa Indonesia ngan hiji we makan. Kiai sedang makan, anjing sedang, kucing sedang. Jadi kiai jeung anjing sarua makan. Angger we uing mah bangga ku basa Sunda teh. Loba undak kusukna basa Sunda mah.
di kota begitu werka ampangan dibersihan jika bersih luar anak kokocok mainu nyangkung tapi najis nacan sampunna bersihna najis kene pek teh wudunya teu sah atuh da aya keneh najis salat komo da wuduna ge teu sah datang we kaidah usul fikih mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun tiap-tiap perkara anu bisa nyampurnakeun kana perkara wajib maka hukumna jadi wajib datang we dalil waman aslama falyahtatin sing sakud jama nu ngaku dirina muslim kudu dikhitan disudat, disopat, disodet, golomong we helmna, werte kahampangan kiih mejer ngompol wewes papang. Dikuma bersih luarna geus bersih, bersih kacida, we pek terus wudu sah wuduna, salat sah, mata kade jang lalaki. Mah kade ulah-ulah gagabah kudu dikhitan kabeh. Awewe, koy kudu dikhitan sarua awewe ge ibu tos dikhitan da acan ibu. Bu. Itu nu ketua warung geus dikhitan acan. Lamun acan beres ngaji daftar ka jujun. Ku jujun engke dipangneangankeun anu neuteukna teh hayang teuing euing nu neuteukna mah jabani nini-nini Ngan awewe mah urusanana lain jeung najis tapi jeung syahwat. Awewe nu teu diteuteuk bahaya syahwatna bisi leuwih gede tibata nu diteuteuk. Syahwat anu gede bisi jadi hiperseks. Bisa jadi ateul, gatel, teu cukup ku lalaki hiji, mata kurangan huntuna. Diteuteuk sarua, apal ibu naon anu diteuteukna ti awewe apal teu? Atuh belet kene ngaji tesok ayeuna tuturkeun awewe wungkul nu ngomong bapak-bapak cicing ieu sabab ngaji bab awewe tuturkeun pajujun ari anu diteuteuk pok bu mah aing mah teu seuri nitah nuturkeun ari anu diteuteuk pok ti awewe anu teu ngomong nyeri huntu sia balikan deui awas yo awas ya mun ngomong awewe nyeri huntu ya ayo balikan deui ari anu diteuteuk ti awewe nya eta perkara anu nyaruaan jawer kotok cicing budak leutik cetok nyengir san ka hati 17 tahun kagigir ieu ti mana dalil aya khitan dalilna ayat mun dibacakeun ku simkuring neme geura urang bacakeun deui ayatna summa auaina ilaika anittabi' millata ibrahima hanifa saterusna kami geus ngawahyukeun ka anjeun Muhammad yen anjeun teh kudu turut kana agamana kanjeng Nabi Ibrahim alaihis sapalina hukum agama nu diturunkeun ka Nabi Ibrahim teh khitan Nabi Ibrahim disudatna teh diteuk-teukna teh yuswana 480 tahun langkung. Bayangkeun coba mun di urang umur 80 tahun teh jaba geus liat jaba. Jaba liat jaba. Ngarti teu Bu? Da teu ngomongna naon. Ibrahim teuk-teuk kokocop pare siap Gusti kecek Nabi Ibrahim mah ku sorangan. Bakana kitab mah neuteukna ge ku kampak. Coba ari Cep Agus mah aduh meni ngeunah kieu imah direnceng-renceng. Meni jiga raja, bener. Oh, dipangnyeunkeun sate, soto, menang di siti urang cisitu. Pangnyeunkeun kue deleh, apa kue deleh? Rajik dareleh ka jero pasti aya, ngan ulah hayang di deleh we wungkul. Boro-boro ka anjeun ka uing ge teu diasongkeun. Ngan pasaring aya di batur mah mun teu diasongkeun sok dibahankeun di batur. Astagfirullahalazim kalepasan kalepasan kalepasan. Tong dianggap pasaring tong dianggap eta mah heureuy. Jadi ku pasaring ulah sok dianggap heur. Ye, nah bahasa Sunda teh nya Indonesia kana I'm sorry Mr. Saring, just kidding man. Tong dianggap pasaring jangan dianggap tadi ngomong jujur hanya sekedar main-main saja. Jadi tolong oleh pasaring jangan dianggap main. Ah, aing mah lieur ah geus konslet kieu leuh. Kumaha ba, kumaha pasaring lah asa ulah nu haseum. San angeus khitan ayeuna mah geuning pangnyeunkeun panggung sakieu gedena. Mun diteun uing mah memeh ceramah teh sok aya heula ben kepret di kuring. Ben sabok teh tagoni sok aya di dia tagoni kosida em deng deng tarik ting nakona jadi totos pek ning ngalagu khitanan. Adikku sayang, oh adikku sayang, la la la.
kini masanya kau kan dikhitankan dan lalala menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai Rasul Anbiya yang dikasihi Allah tersebut Khalilullah. Rasul yang harus ditaati uswatun hasanah sebagai tauladan sungguh mulia menjalankan kewajiban. Oh aku sayang make efek atau dijejak meow dengan gaul ingat. Kunaon ibu tuh menang nanya jam gitu kan, aku nuboga anak tuh. Teruskan ibu teruskan, mau capek, mau ibu mau dihanap, nusok capek mana di luhur, mau hanya bahan capek pindah ibu ke luhur. Tuh karena tuh balai gue mikirnya tuh, ibu kah dia naik ceramah jujur ke hanap kan dengekin, jadi genggerong lu di luhur mau dihanap hehehehehe. Selungse uing teh tadi berang di Bandung. Enjing-enjing bia di Manon Jaya. Di Manon Jaya, di pasanggeran Manon Jaya bia sore teh. Dina nikahkeun putuna wa almarhum putrana Ceu Haji Dali, kuring bia nu ceramahna. Ayeuna terus ka dieu isuk rek ka Karawang. Nyeri genggerongna. Jaba beres hajat kuring teh kamari teh ajengan. Tos ngaresmikeun pasantren kamari teh tanggal 24 teh. Mun ibu maca pikiran rakyat meureun poe Kamis poe Jumat jeung Sabtu aya. Sim kuring ngaresmikeun pasantren. Alhamdulillah Pak Haji ajengan becak bisul pasantren teh meunang itikuri sorangan. Ngajualan sora geus sataun setengah leuwih. Teu didahar duitna teh jadikeun pasantren we. Alhamdulillah beak 1,6 miliar. Jadi kamari di istrenan diresmikeun poe Kamis kamari alhamdulillah sumping ka masing ka kampung Bauli Sungge Pak Gubernur Jawa Barat. Jadi ditandatangan diresmikeun ku gubernur poe Kamis alhamdulillah. Petingna pesta kosidah modern nada dan dakwah bintang tamuna Gita selfie SOS tak uing enang guliling jang neangan gantina urut hajat kamari. Nah, jadi pang-pang nama pengumuman eta nyarita teh bisi aya nu rek masantrenkeun ti dieu nya. Pasantrenkeun di pasantren, pasantren Allah lain pasantren kuring. Kuring mangan cukang lantaran ti Gusti Allah, cukang lantaran kana leungeun kuring dijieun pasantren di Garut. Cek batur mah jujun teh ajengan matre, sapaduli teuing da jang ngajungkiring jadi pasantren. Teu dihakan ieu ku aing nege. Tuh, jadi pasantren sumping ka ditu ngaos metodena salafiyah margi sakola caket bade SMP caket bade SMU caket mung papah setengah kilo bade kana ojek mangga bade papah mangga gampil setengah kilo mah deket aya ti dia kadinya kahareup kan boleh ngan diteun sim kuring mah metode ngajina metode ngaji salafiyah jadi kitab kuning diperdalam tapi manajemen make manajemen modern masak kuring di Bandung saminggu sakali ngalongok bari ningali bari ngajar nu dikuncenanana anu ngajarna sadayana alumni ti Manon Jaya nu ngajar ngaji na sim kuring ti Bandung memanage pesantren eta supaya jadi pesantren anu modern modern tapi salafiyah ngaji na serius tapi tidak picik santri-santrinya sebab saya ke depan doakeun hayang nyeun laboratorium komputer bahasa dan perpustakaan amin. Kamari menang ti gubernur cai rek di talangan 7 kilo supaya subur cai na menang 600 juta lumayan. Bagian gubernur enak da aing mah geus beak ceng duit na gitu kamari teh. Matak sumping ka ditunya bisi anu ti dieu masantren ka ditu alamatna di Sukawening. Lamun ti Rwana Raja terus ka Sukawening ti Sukawening mah naros kene pesantren Al Jauhari. Pesantren Al Jauhari. Taroskeun kadinya pek daftar ka ditu teu mahal di pasantren mah paling daftar 5000 perak paling ge. Cicing di ditu atuh rek daharna meh teu masak atuh di kantin biasa we, teu mahal. Pek we kumaha hayangna paling oge 3000 sakali dahar. Dua kali 6000 sapoe. Misalna kali sabulan genep kali
tilu 180.000 180.000 minahkeun dahar. Jang eta mah ceuk kasarna nyeting sabaraha candi konsep tapi jika nama moal tepi ka sakitu dahar. Insyaallah di pasantren mah nya ku gerbegan mapan kitu nya. Nu penting budak ibu budak bapak mah tong ngajar dog we di terminal. Nalangkring we di pos ronda sina ngaji ka ditu. Nya beunya catat alamatna pokona mah ti dieu set ka Garut di terminal Garut neangan mobil ka Sukawening. Sakali naek di terminal Garut angkot ka Sukawening 07. Di ka Sukawening naroskeun pasantren Pajujun di palih mana. Ah kitu nya. Engke kukuring dilatih hayang bisa pidato naon ge dilatih ku uing. Bising geus gedenah yang jika Pajujun heug lah teu naon. Teu aya bakat mah nu teu gableg bakat mah nya hese we. Tapi kan diasah mah bisa insyaallah nya. Diantos urang banyar ka daritu nya. Ieu pengumumannya saeutik pake brosur mah da hese. Tages. Ibu bapak kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah. Ari dugikeun ka ngahitan mah enteng, Pak. Bujeng-bujeng pasaring seueur artosna. Amin. Kada kikian teh make duit, ceuk wingi teh make duit mah moal jadi, bener. Nyeun panggung make, make papan, make duit naon make duit. Itu. Tu susah naon ngajadikeun Cep Agus jeung si Neng jadi human resources. Nah, ngerti teu mah icih? Sarua aing ge lieur. Teu make basa jurig ah. Ngajadikeun Cep Agus janten jalmi anu saleh. Tah ieu nu hese. Sabab nyeun budak saleh aya jeung baheula mah beurat ayeuna pasaring. Nabet beurat ayeuna jurigna geus nyiliwuri setanna geus minah rupa ayeuna mah. Zamannya sudah berubah. Kalau dulu saya tuh main di masjid loh. Dari 4 tahun setengah pagawean kan lulumpatan di masjid. Ngompol di masjid kolot tengah mek dikepel we ku bapak kuring teh nu penting budak dileuleutik resep cicing di masjid. Ayeuna budak ulin di masjid dibuburan ku inung bapana. Dibuburan ku ketua DKM, bahkan masjid ayeuna dikaronci. Baheula mah uing HST di masjid yang babaturan teh ayeuna mah eueuh budak sareng di masjid dibuburan ku kolotna. Buruan masjid geus beki arawa matak budak beki jauh ka bedug. Akhirna budak kulina di pos rona be dituna di terminal jebrok saeutik jadi calo. Nya. Sabawang-bawang budak di masjid waktu salat mah pan salat. Matak laguna ge lagu ngelingan, dur bedug magrib. Da bapak-bapak baheula mah teu kudu capek nitah budak teh. Heh, siap ulin wae, pamali. Pamali teh make badalina teh ngan hiji pamali, budak teh geus lalumpat ka masjid karek ku pamali ge. Ayeuna mah pan boro-boro ku pamali, Quran dibacakeun, hadis dibacakeun, pan budak teh ngajarawuhan we anger ka deunteu sieun. Dur magrib ngong nyanyi tasora beduk batur tanda geus magrib geus nitareureu ulin ngajak ka masjid belaku ulon hibar layung ngajak muji kayang agung. Eta lagu da lagu teh ngelingan baheula mah lagu-lagu baheula da aralus atuh bu saeutik tapi ngelingan. Pelangi-pelangi alangkah indahmu merah kuning hijau di langit yang biru pelukismu agung siapa gerangan pelangi-pelangi ciptaan Tuhan. Tauhid deui we lagu teh keur ngelingan anak ngame inget kana jasa indungna kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Genah pan ayeuna mah lain lagu teh teu kaharti teh tapi aneh timiti orok pikan ini apal kabeh. Kutanya mama kenapa mukaku tak mirip papa. Eh kitu lain laguna teh. Ibu lagu sarta teh Bu. Peter Pan eta nini nya ho Peter Pan amit amit gelo. Oh Pak Jujun ieu mah nini gaul lain gaul sia teh berenyen. Nini bari nyupah ngalagu Peter Pan kutanya malam dapatkah kau lihatnya perbedaan yang tak terungkapkan tapi mengapa kau tak berubah ada apa denganmu. Oh.
ampun aing mah baheula mah pun biang ajengan nutuan parete bari solawat pun biang almarhumah Allah maghfirlaha warhamah wa'afiyah wa'afu'anha pun biang mah bari nutuan parete Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Eta kuring mikir rek teu barokah kumaha sangunu di dahar ku kuring jeung ku kulawarga nutuan parena ge di solawatan ibu-ibu aya napan lain solawat keur masak teh kuduna mah ngadoa bisa barang haram Gusti sing bersihkeun sing jadi sungsum sing jadi tulang sing jadi balung jeung anak kuring sing mencerangkan otakna kitu atuh parancahan aya keur masak dahareun teh ieu mah lain atuh parancahna teh ku lagu ayeuna mah bagai bintang di surga mah kitu patut simbuing asup ka jeur kamar mani teh bari heheotan dagar gedor pun bapak teh jujur siap jika Yahudi mani teh lain eling lain maca doa gitu kolot baheula mah eh nampan lain budak nyanyi di kamar mani inungna nakolan katel bapakna oyak-oyak kana meja makan gerowok budak di kamar mani jujurlah padaku bila kau tak lagi cinta tinggalkanlah aku bila tak mungkin bersama jauhi diriku lupakanlah aku selamanya ngekok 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 bapana oyak-oyakan gelo ngeunahnya ngonang jujun mah sagala aya ngonang Peter Pan mahal pasaring ngonang raja mahal iya kabeh aya ndak murah meriah. Aduh leles eh. Raja na can nginum jadi leles. Bah lama budak ya beres dur maghrib tepan init make cempor-cempor acan init make obor-obor acan ka imah ajengan teh dialajar ngaji abata saja akho dazaraza sasyaso dotodoa gofako kalamana wahala ayak pek dieja baja barba faja barfa sinjer si aja bar ya he bener sin raja barsar buja barbao ain haja bar asar boah bagelap ain apat astagfirullah alhamdulillah berat budak nonton TV datang bapana jang sholat kepa film rame mana nya di jam sabaraha cang film tengah bejaan bapak tita tadi gelo ain nama iblis jeung setan ngahiji di imah. Jadi hese nyin anak soleh tapi hese itu bukan berarti mustahil tidak mustahil bisa pak jujur nyin anak soleh bisa siapa yang mampu menciptakan anak soleh tidak kepada siapa-siapa tapi anak soleh dikembalikan kepada pendidikan orang tuanya matak cek nabi nyin anak teh kudu kompak peh dituna ngadidik tangke kudu kompak kullu mauludi yuladu alal fitrah fa'abawahu yuhawidani ayu nasironi ayu majjisani ayu baragaduni ayu jegerni ayu tukang mabok nih tukang gelut nih ayu tukang zina nih. Hitung bapana kudu kompak. Cek psikologi perkembangan mah ari anak teh kudu boga dua figur punten pasaring sanes mamatahan ngojay kemeri. Hiji ka anak mah kudu aya nu tegas. Nu heuras. Biasana nu tegas jeung heuras bapa. Ibu, bapa sok tegas tara. Sok heuras. Hah? Mau jadi anak saya teh heuras mah. Dua kudu aya nu leuleuy lemah lembut penuh kasih sayang figur pengayom cek basa legegna yang tadi figur otoritas yang kedua figur afeksi siapa ibu ngadidik budak mah pasaring tong diheurasan teuing kuduanana tong dileuleuyan teuing kuduanana sabab lamun Cep Agus diheurasan kuduanana bisi kabur dileuleuyan kuduanana ge bisi ngalunjak conto Agus teu salat aya cek Pak ecek mamahna teh Agus kasep bager menak ra salat kasep ecek Pak Saring sumuhun Raden raja anak emas apa mamahna kitu Pak Saring kitu lamun Agus dek salat tah ceuli iya ceuli cek sairung naon sababna sabab budak ngalunjak sok aya budak ngalunjak ka kolot nang osok eta teh gara-gara salah didikan. Ah mun kitu mah Pak Jujun rek diheurasan sok ngan ulah kuduanana. Cep Agus teu salat, jol sentak sengor wae bapana teh cek pan cepa sarik teh. Badal si Agus teu salat dicadok sia ku bapa, ecek mamana. Tong dicabok kungkul bapana tuman budak kitu patutna duruk sini jadi areng.
dikitu kenting oge ulah da budak boga perasaan. Ingat kuring mah ngomongkeun batur ajengan abdi mah sorangan we. Abdi mah pun bapa galak pun biang mah leuleuy, pun biang mah nyebut nage ucu wae ka uing teh bungsu. Da anak bungsuna anak kadalapan, jadi mun teu pati jangkung beakeun ci susu. Pan dia teh susu kadalapan, susu sesa. Panu cikal mah nyusu teh kieu nu cikal mah. Ai palba anu bungsu pan kieu nyusu teh. Ibu nyaa ka putra bu, nyaa ka caroge, nyaa mana ibu ka putra sareng ka caroge, nyaa ka anak lah, sami-sami ku masok bawa budak ka dieu keur beuki nyusu budak nate, eh guak teh ceurik, awah, awah, hayang nyusu, da teh era ku ajengan atau lebrah, oh, ngaluarkeun susu eta hareupeun umum, anakna ditungkup lep menyonyok, ajengan di luhur panggung ku metap. Aina coba ibu bareng jeung bapana budak ka dieu, di dieu bapana budak ceurik hayang nyusu. Oah. Oah. Dibikeun moal. Paling geus disiku engke deui cenah aya jujud. Budak umur 2 tahun ngompol na kasur dicarekan teu. Coba mun bapana budak nu ngompolna. Meureun dijagorna ge ku mutuh. Ari budak aya tilasna teu aya. Ai caroge sok aya tilasna osok. Anu teka beneran mah nu di force anu cerai pasok aya patilasan bener sahak di dieu geus tepi ka dieu carita cinta nu urang jika kidul jika kaler kulon ngetan moal nyaram tos teu aya kakaitan antara urang duaan lain nyai lain akang urang geus lain-laina lain ulah tong di terimakeun janten duda nyai pasra jadi rana da geuning kil kuduna urang teu bisa kumaha pan aya patilasanya wataknya ah kene ka anak pun biang mah emut teh sim kuring teh sakola teh leumpang diskotik teh imah jujun mah di sisi kota saeutik teh jadi uing mah leumpang motong jalan sawah belesok belesok sepatu dijingjing kajian sepatu asal sepatu bersih kajian cokor kacuga datang teka hanap kokocok biasa jika we urang kotakan minumnya juga air susu kan balik ay balik tengah lenghoy jam 1 teh tepi ka imah datang datang teh cepun biang teh ucu bageur bungsu geura salat kaset da ogo uing make indung tara langsung daek ah lapar mam heula salat heula bageur tos jam 1 ogo ka inung mah ngan kuring mah biasana lamun geus teu bisa nurut ka inung inung teh tara cicing socana ngarinat ka pun bapa ngarti bebeh dieu mah oh eta teh berarti geus ngadidik teh geus kompa tara kieu bapana tara da geus bener geus badami cukup we lirikan matamu bapa pun tahu oh senyumanmu pada diriku kicep mah bapa ge ngartos kicep anu aya hartosna keun jujur mama urang gaplok mah bongana teu daek salat jujur keur rek ngalaan ti ngalaan sanggu geus nyepeng piring bapa ngagerem ti tukang jujur kuring mah mun geus ngadenge sora kitu kajian kene titah ngulilingan kuburan jam 2 peuting sabal mun bapa geus ngagerem ti tukang berarti tangka samper remek dina biti siji. Jadi hayang disakieu lain menang gampang ceuk. Ketat kalau teh baheula teh inget teh atuh subuh geus diseblok telat seutik teh diseblok uing mah. Hudang, wudu, salat, geus bener salat ngaji pek isuk-isuk, isuk-isuk mani gancang, dahar, sarapan, init sakola, balik ka imah salat lohor, langsung kita ka madrasah. Teu meunang capek, teu meunang naon. Geus di madrasah balik asar salat, dahar. Beres dahar ngaji pika maghrib, maghrib salat, ngaji pika isya, ngaji
beres isya salat, ngaji deui setengah jam dua sajam mah balik ka imah ngapalkeun karek bisa hees jam 10 peuting. Isuk-isuk subuh-subuh geus seblok di tita hudang telat seutik diguyur. Kitu eta teh unggal poe pagawean teh. Ieu mah hayang anak saleh budak ngarengkol waktu salat ngajedog mah meunang-meunang gablek anak saleh kumaha kitu. Ya? Allahu Akbar. Nah gitu. Jadi dua anak kudu kompak. Lamun ibu nyebut A, bapak kudu A. Bapak B, ibu B. Jangan berbeda. Budak dicarekan ku bapana. Budak kan dia teh salat dicabok. Kolok inungna. Para, tong tinggal tuh ka budak teh mun kaunya budak teh lewehkeun mah dalhor mah isuk aya deui. Nah, eta gagal didikan model kitu. Jadi akhirnya budak bingung ongkoh cek inung ma A, cek bapak ma B. Akhirnya budak akan memilih mana yang menguntungkan bagi dirinya. Pragmatis we budak, ambivalen we budak. Akhirnya budak mendua teu pararugu. Figur inung teu bener, figur bapak oge kadang-kadang dianggap teu eucreug. Apa yang terjadi kemudian? Maka anak menjadi tidak benar dalam konsep didikannya. Tak kudu sarua, kudu ngadukung ibu teh. Atau budak tekadun dikitukan mah basa dibela. Lah mah ngabela. Cek bapak na, tuh nasi mah budak salah oge dibela keneh. Ya udah aing mah yuh, nganu ngelahirkan nyeri, mana mah nyitak hungkul. Der budak inung bapak na diharapun budak na pasea. Budak na kolan piring, bangkeng, bangkeng. Si bapak jeng si emak pasea gara-gara aing, singgelut, singgelut tuh. Teboga wibawa pan kalau tarepeun anak. Ingat sim kuring bapa nyarekan, babel kehet bapa uing menyarekan. Pun biang mah calik we. Ret ka kuring teh ret. Kuring teh mikir, mun teu ngabela emak, na jero hate teh, tapi inung tapi kuring mikir, inung aing wae ngadengekeun komo aing. Beres pun bapa ini pun ieu kuring keur ngingat, pun dia ngarangkul. Tuh nya bungsu. Saur emak oge teh kenging kitu kikituan da bapa bendu eta teh bapa teh bendu teh nyaa emak ge sami nyaa da eta teh lepat enjing mah tong kitu deui nya. Jadi konsep didikan bapa nu nyebutkeun salah kana kalakuan kuring didukung ku inung ngan ari bapa kuring mah galak nyebutkeun salahna ari inung kuring mah tetep nyebut salah tapi dengan merangkul mengayomi. Jadi duanana kompa kuring nanya yakin eta kalakuan salah isuk rek migawe deui ku inung yakin mah didukung akhirna kuring tidak melakukan lagi pekerjaan itu karena baik bapa atau ibu tidak mendukung pan kitu akhirna. Ya mah lain bapa A ibu B. Cek bapak montong jajan, cek ibu jajan lah jajan. Cek bapak nak montong dahar es ya bisi nyeri betul, cek inung dah, udah ajar kuat. Mal bener teteh gitu. Jadi ngadidik anak teh ulah caliweura tong asal-asalan teh menang kompak anak teh pan itu menang nyen kompak anak teh, mal jadi anak teh kompak mah. Ngadidikna kudu kompak, fa abawahu yuhawwidani. Hiji didikan kompak, nu kadua kade lingkungan. Salam cek hadis tadi ge bisa jadi Yahudi anakku mah inung bapa da ngalingkungan jeung saha. Ayo nasirati. Ayo majisani, ayo barakajoni, ayo jegerni tukang mabok ni. Campurkeun budak yang tukang mabok balik ka imah nyolonton aing adok. Jeung naon eta? Ngazaan aing. Digegel we kitu ku aing. Mabok mah teu meunang make nu kieu. Ditotor. Nyereng. Sprite. Ku tahu yang ku mau. Tengena eta uzum ayeuna mah nu amis mah ayeuna mah ah. Tukang mabok campurnya tukang mabok nyolonton ka imah teh azok. Nu mabok jiga nu heueuh nu mabok masuk clear ngomongna ge nu mabok ngobrol jeung nu mabok. Cek nu mabok nu hiji itu bel bulannya. Cek nu saurang lain cina bentang, ah bulan ah bentang. Urang tanyakeun heula ka nu ngaliwat, datang nu ngaliwat pamuda saurang teh, "Mas numpang nanya itu bulan apa bentang?" "Maaf, saya juga orang baru, mabok sarua ternyata." Campurkeun budak jeung tukang judi, judi, jisong mah yong kiu-kiu. Campurkeun budak jeung tukang zina, zina. Campurkeun budak jeung kiai, santri disebutna ge. Kumaha campur? Ibu, kuat campur mah lingkungan mah. Aruh karih. Naon cenah? Aruh karih, airoh teh saperti angin. Angin mah kumaha nu diliwatan. Mun angin ngaliwatkan minyak sengit, hiliwir sengit.
angin ngaliwat kana aing-aing, bawa aing-aing. Aing-aing nyaho ta aing? Petai garing atau seset teuing. Cara urang ge kitu campur jeung nu mabok bakal jadi tukang mabok. Campur jeung jelema edan kabawakeun edan. Latang faul jarba ukur basalimah minha walakin nasalimata tujrobu. Di mana nu cager babarengan jeung nu budug, lain nu budug milu cager tapi nu cager mari lu budug. Karasa kukuring ye. Sakobong teh baheula teh masantren teh 10 urang anu salapan tukang ngapalkeun anu saurang juhe. Naon juhe juara HS. Tumor tukang molor, pelor teh kaup nempel molor, siapakah dia jujur? Jadi uing mah mun geus subuh teh geus sorogan teh balik ka kobong teh nu salapan mah mutolaah deui uing mah sare. Mimiti mah sare teh tibra, lilalana mah teu tibra ngulisi ku hudang. Bari molotot kana salapan teh cing atuh kahayang teh HRS baturan urang supaya engke ditanya ku kiai pan teu bisa kabeh. Kumaha mun kuring sorangan mah nu HS palebah nu salapan ditanya bisa uing teu bisa pan era. Ah kita mah ngulisi eleh ta kuring. Aduh garelo teceng tegara tol ke tol teing akhirnya kuring muka kitab kan kuring mah muka kitab teh sok bari muka janela meka hiliwir-hiliwir ku angin meh teu pati tunup di dieu jalanan paranti jelema ngaliwat geuk ka diuk na kusen janela teh maca kitab inget teh keur maca goer sohe wawan auyan hurri ka klib alifa mim ba'di fathin ka ghazal ladzi kafa wau iya munhirupna ba'da jabar jadi alif ghaza kafa contoh talar keur ngapalkeun eta baca asalna tina go Jawa kafa asalna kafa ya keur ngapalkeun bet eta nah keur ngapalkeun lengaliwa telar teh mang abtari ai abtari teh tukang nog meri rek ngajual nog meri mun ka pasar ah dipake ngarampok eta bet kuing wawan aoyan hurri kaklip nogan kang abtari nyuhun noga saayakan cek abtari nanti ah ceng jujur mati asana itu lumayan cek nog mere dua jadi uing mah ibab ngarampok mah terserah ada ahli tila detik pinawe kalimangan ayo di limangan apa diajar kuro etama nangkub nangkarak nyangigir diuk lelumpangan ngiut teh ngapalkan lagu ngapalkan tausyih ya mayuraja fil qiyamati haythula ummun turaja bin najati wana nuna plek jeng nuna piling nuna kol jeng nunek gitu eh babaturan ngaliwat kahripan kobong tersadar nanya nake make lagam bandeka mana batu aku ingat jawab nake kula gam dewek ke ditu neangan kolor gitu lingkungan tetengarana kuat lingkungan mematake tadi Tasik ayah nu katalar Quran 30 juz sugan tema kiai lain sugan tema santri non boga pasantren lain kuma tukang nganyam tukang nyen pipiti asepan boboko hihit tapi Quran katalar kabe ayah ditempo teku kuring rek teka talar kuma anda gaulna jeung Quran, Quran teh sobatna hadirin. Jadi lamun nganyam teh Quran mah gigireun, maca heula Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sad. Wal Qur'ani dzikri balil ladzina kafaru fi 'izzatin wa syiqaq. Terus bari nganyam dibalikan deui. Bismillahirrahmanirrahim. Sad. Wal Qur'ani dzikri balil ladzina kafaru mun poho nempo. Balil ladzina kafaru fi 'izzatin wa syiqaq. Bulak-balik terus geus ngolotok geus apal eta tuluykeun kana ayat nu kadua. Kitu we pagaweana teh terus-terusan unggal poe teh bari nganyam teh. Pantes wae teh katara kumaha Qur'an. Cekuring teh Gusti aya ku barokah ieu jelema nyeun hihit melihit ti si eta mah ceng barokah pisan bet asa Nabi Idris. Nabi Idris itu kan bapak penjahit sedunia. Jadi tukang jahit Nabi Idris mangga Nabi Idris mana sejarah lamun ngajahit teh make dikir. Nasupkeun bola subhanallah, narik alhamdulillah, nalikeun Allahu Akbar magehan la ilaha illallah. Bahkan dina sejarah Nabi Idris lamun satu di satu jahitan
poho ngucapkan eta kalimah di udar deui hadirin kaum muslimin. Hebatnya itu kukuring di ureyan ustaz ceng tarpahli antara nganyam jeng ngaji nah kumakitu pak jujun bareng geus ningali Quran ceng ruting katojos ku awi jadi poho kana nganyam kana jina ingetnya kana nganyam jadi kia ceng teh nyiru lain boboko lain pipiti oke lain ayakan lain si oreng tehid ngegebuk ah capa jujun makurui wahai jadi hiji pasaring di bumi sing kompak sarang bojo ngadidik putra muka dua kadek lingkungan putra ngalingkung jeng saha aping jaring ku anjen sabab lingkungan seket mengaruhan kalau jadi anak ngalingkung jeng kiai bakal disebut santri ngalingkung jeng jeger bakal disebut preman lingkungan di mana dua nanages hade nukatilu tong poho doa na. Nabi Zakaria hayang menang Nabi Yahya teh menang doa Nabi Yakub hayang menang Nabi Yusuf menang doa Nabi Ibrahim hayang menang Nabi Ismail jeung Ishak teh meunang ngadoa. Maknya pantar Nabi ngadaroa ai urang pataruman tarang ngadoa. Hayang anak soleh gawe HS peuting-peuting mah meunang, hudang peuting ajukeun ka Allah. Komo lamun ilmu bapana tukang nyendora ka mah, tobat ka Allah. Aku kabeh dosa, neuk teuk leukeur meulah jantung kalakuan abdi tong turun kana jadi anak. Amparkeun sajadah dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah diri nula mokot ku dosa nyanggakeun sadaya daya sangakeun aku kabeh dosa terus beres ngaku dosa pok ngomong Gusti abdi doraka anak abdi mahayang soleh abdi loba nyen codeka anak abdi matong nurutan abdi hayang anak abdi saroleh nyangakeun ka Gusti Gusti nusik malikeun hate anak abdi jadikeun hate anak abdi saroleh ka Gusti jadi taat kana agama jadi buah mata pikeun abdi rontok pek rumpuyuk garumpuyuk sanggakeun proposalna ajukeun doana pan apa doa hayang anak saleh apal teh doa hayang anak saleh apal apal teh lamun teu apa urang ngapalkeun ayeuna bari ngadoakeun Cep Agus jeung putra Pak Saring sing saroleh jelema loba nu dosa can karuhan disan kuring mah diijabah ku Allah lila kana diijabahna ge disebanyar di pataruman loba jelema soleh mudah-mudahan lisan jelema soleh anu ngajadikeun wasilah ditarimana doa urang ge heupeun Allah matak sing khusyuk babarengan ngadoana mudah-mudahan generasi pataruman jadi generasi anu soleh bismillahirrahmanirrahim pok Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a al-fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين mudah-mudahan doa orang makbul di mata Allah Subhanahu wa taala teraskeun ibu